Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil Ampun. alamin. Urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Nu Maha Agung. Wirehna dina dinten ayeuna urang masih tiasa riung mungpulung, masih tiasa ngahadiran kuliah daring kalayan sehat walafiat. Dina dinten ayeuna simkuring bade masihan kuliah dina bahasa Sunda kumargi ieu pertemuan kaopat sanes. Sareng insyaallah ieu mangrupakeun kuliah pamungkas margi minggon payun bade ngawitan presentasi mahasiswa. Naon anu baris dipedar ku simkuring dina kuliah daring dinten ayeuna, mangga urang share screen. Nyata ngeunaan gerakan Islam modern di Indonesia, tantangan dan jawaban. Sakumaha tos didugikeun dina kuliah-kuliah sateu acana yen dina abad ke-18 khususna tangtos oge abad ke-20 umat Islam ningal hiji kanyataan yen geuning umat Islam teh mundur ayeuna mah margi boh di Asia, boh di Afrika, di sakuliah dunya umat Islam teh abad 18, abad 20 mah dijajah ku pihak barat, negara-negara barat anu henteu ngagem agama Islam. Jantan aya hiji patarosan kangge umat Islam, kunaon umat Islam anu dumasar kana Al-Qur'an sareng As-Sunnah mundur, tapi umat non-muslim khususna negara-negara barat anu henteu dumasar kana Al-Qur'an As-Sunnah malah majeng. Jantan ieu pertanyaan penting pisan di umat Islam anu akhir nama gaduh hiji kesimpulan margi umat Islam teh kamari tos dibegikeun gaduh hiji panyakit anu disebatna TBC, panyawat TBC. Naon TBC teh sanes tuberkulosisnya tapi taklid, bid'ah, khurafat. Jadi umat Islam teh taklid teuing, teu gaduh pemikiran anu kreatif, critical thinking-na tos teu aya margi taklid. Menutur bujur munding eta taklidnya. Naon anu dicarioskeun ku dosen hayu satuju wae eta taklid. Bid'ah, khurafat. Janten numutkeun tokoh-tokoh Islam harita anu sadar yen umat Islam teh geuning mundur ieu teh margi umat Islam ngandung hiji panyakit, gaduh hiji panyakit anu disebutna TBC. Ayeuna kumaha supados umat Islam tiasa majeng sareng sejajar sareng negara-negara barat teu aya sanes panyakit TBC ieu kedah dileungitkeun. Sareng da ieu hiji doktrin anu kawentar dina abad ke-18 sareng abad ke-20 kedah uwih deui back to sumber umat Islam anu utami nyaeta Al-Qur'an As-Sunnah. Tong aya TBC, insyaallah penyakit TBC-na, panyawat TBC-na baris leungit upami umat Islam uwih deui ka sumber anu asali nyaeta Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Tah ieu hiji fenomena anu dina akhir abad ke-18 sareng awal abad ke-20 urang nyakseni hiji gerakan anu disebutna gerakan pembaharuan Islam. Di sakuliah dunya sanes di Indonesia wungkul. Orang terang dina sejarah yang gerakan pembaharuan Islam anu hoyong ngamajengkeun umat Islam, hoyong ngahijikeun umat Islam,
di nararaga mayunan sistem penjajahan barat di pupuhuan dipelopori ku Sayyid Jamaluddin Al-Afghani di Mesir awal abad 20. Anu teraskeun ku murid-muridna kayaning Muhammad Abduh, Muhammad Rashid Ridho sareng sajaba-sajabana. Di Indonesia oge kitu ku ayana gerakan pembaharuan Islam anu hoyong ngubaran panyawat TBC sareng hoyong uwih deui ka pusaka utama umat Islam nyaeta Al-Qur'an sareng As-Sunnah seueur organisasi pembaharuan di Indonesia anu janggelek anu ngadeg di awal abad ke-20. Kayaning Muhammadiyah, organisasi Muhammadiyah saderek terang namina oge Muhammadiyah. Followers of Prophet Muhammad. Berarti anu ngiring ka baginda Nabi. Oge aya Sarekat Islam. Oge aya Persis, Persatuan Islam. Oge aya Tarbiyah Islamiyah, Jamiatul Khair jeung sajabana. Janten ieu gerakan pembaharuan Islam boh di sakuliah dunya kalebet oge di Indonesia hoyong pisan ngamajengkeun umat Islam. Kumaha cara ngamajengkeun umat Islam supados sejajar sareng negara-negara barat anu tos majeng? Memang tiap pembaharuan Islam, organisasi pembaharuan Islam di Indonesia benten-benten strategi sareng metodena. Kayaning Muhammadiyah numutkeun Muhammadiyah mah kangge ngamajengkeun umat Islam supados tiasa sejajar atanapi majeng sareng dibandingin sareng bangsa barat teh ngalangkungan atikan, ngalangkungan pendidikan. Sakumaha oge tos dipelopori ku Muhammad Abduh yen atikan pendidikan is very important. Kacida pentingna di nararaga ngamajengkeun umat Islam. Sementawis organisasi kayaning Sarekat Islam kedah politik. Janten jalan politik anu ditempuh ku Sarekat Islam supados umat Islam teh sadar yen anjeunna teh dijajah, yen anjeunna teh gaduh panyawat TBC. Kapan jelema anu gaduh panyawat kadangkala asa jag-jagoa ringkas mana boga penyakit naon? Henteu, saya mah sehat padahal TBC. Janten jalan politik numutkeun Sarekat Islam langkung penting. Nya kitu oge organisasi pembaharuan anu sanesna anu gaduh strategi, metode atanapi perjuangan sewang-sewangan. Tapi organisasi perjuangan Islam ieu tetep dumasar karena ideologi anu sami nyaeta uwih deui ka Al-Qur'an sareng As-Sunnah salaku pedoman anu utama kangge golongan pembaharuan Islam. Nya di nararaga ngabendung gerakan pembaharuan Islam di Indonesia ieu rupina mah baris kenging seueur gogoda. Kendala kalebet tantangan. Orang tinggal tangtos tantangan gogoda atanapi pihak-pihak anu teu panuju kana gerakan pembaharuan Islam teh di Indonesia seueur pisan. Anu kahiji tangtos pihak kolonial Walanda komo upami perjuangan politik mah tangtos teu panuju sareng berusaha kanggo naon supados gerakan pembaharuan Islam teh melempem henteu aya hasilna. Nya kitu oge engke baris kaenging tantangan atanapi naon sikap anu teu panuju ka golongan nasionalis, golongan pribumi anu diatik kalayan barat modern tapi sikapna netral kana agama. Bahkan aya oge nu anti agama kayaning Partai Komunis mah anti agama sana. Janten golongan nasionalis sekuler nyaeta elit-elit terdidik secara barat
anu umum nama ngadegeun partai nasional kayaning Partai Nasional Indonesia atanapi aya nu anti agama sanes netral deui kayaning Partai Komunis Indonesia. Tapi aya oge hiji tantangan ti umat Islam nyalira naon anu disebatna ke golongan Islam tradisional. Nyata golongan Islam anu nya oge satuju yen umat Islam teh gaduh panyawa TBC sareng kedah uwih deui ka Al-Qur'an sareng As-Sunnah tapi tetap ngamumule tradisi. Tetap henteu ngaharamkeun tradisi yen henteu sadaya tradisi mangrupakeun panyawa TBC. Aya oge tradisi-tradisi lokal, kebiasaan-kebiasaan lokal anu sae anu kedah diapresiasi. Margi tradisi lokal ieu anu ngajantenkeun Islam tiasa membumi. Tiasa sumebar di Indonesia. Tah golongan Islam tradisional ieu engke baris ngadegkeun hiji organisasi Islam tradisional dina tahun 1820 genep anu disebat NU atau NU Nahdlatul Ulama ya logika ayeuna janten eta anu kedah di naon disadari ku para mahasiswa. Mangga urang tinggal sewang-sewangan. Pihak kolonial Belanda tangtos henteu seneng henteu resep ka ayana gerakan pembaharuan Islam. Kumari kitu dina raraga supados gerakan pembaharuan Islam teh henteu berkembang, pihak Belanda neraskeun kebijakan penasehat agama Islam dina pemerintah kolonial. Anu sukses nalika naon mareuman hiji pemberontakan di Aceh. Nyata namina Profesor Dr. Snoek Christian Hurgroñe. Numutkeun Profesor Dr. Snoek Christian Hurgroñe kangge ngajantenkeun Islam henteu berkembang di Indonesia. Pemerintah kolonial Walanda kedah gaduh pamadegan, kedah gaduh policy, kebijakan, naon anu disebatna nyaeta kebijakan dua wajah. Naon dua wajah teh nya? Dua pamenteun. Nyaeta kedah ngabentenkeun Islam salaku kekuatan ibadah, sareng Islam salaku kekuatan politik. Numutkeun Snoek Hurgroñe upami Islam teh ngan wungkul dianggap selaku agama ibadah, Islam teh ngan ukur salat, zakat, puasa, naik haji, sahadat, tah eta mah ulah dimusuhan ku pihak Walanda, tapi justru kedah dijurung, kedah dibantos supados umat Islam teh malih nganuhunkeun ka pihak Walanda. Jangan upami Islam ibadah mah ulah dihalang-halangan, ulah dicaram, malian kedah dibantos. Kalebet oge nalika ngadegeun masjid kangge ibadah. Nah, sadaya panginten terang Masjid Baitur Rahman di Aceh eta diadegeun ku Walanda. Supados umat Islam di Aceh teh geuning si Walanda teh si kafir teh bager geuningnya. Ngadegeun masjid sagala. Janten numutkeun pihak Walanda upami Islam ngan saukur ibadah mah ulah dicaram, malih kedah dibantos. Naik haji sadiakeun kapal laut, pesawat terbang. Janten naon upami Islam ngan ukur ibadah mah pihak Walanda ulah heuras teuing. Tapi kedah dibantos supados kenging simpati ti umat Islam. Nah, dugi ka ayeuna nya janten pami saderek panginten kunaonnya Soekarno ngaderikeun Masjid Istiqlal di Jakarta supados kenging simpati ti umat Islam. Non margina Pak Hartonya ngaderikeun masjid anu sakitu seueurna namina Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila. Alhamdulillah kenging simpati ti umat Islam. Dan saderek oge upami hoyong kenging simpati ti umat Islam bantos kegiatan ibadah umat Islam, zakat, puasa, ngadegeun masjidnya insyaallah dijanjikan surga ke umat Islam yang didoakan. Kedua, numutkeun Christian Snoek Hurgroñe, tapi upami Islam tos nyabit-nyabit kana politik,
hoyong ngadegeun hilafah, hoyong ngadegeun negara Islam, ngaritik ka pemerintah yen pemerintah teh kafir, henteu luyu sareng syariat Islam, tah nu kieu nu kudu ditindes mah. Ulah dibere ampun. Janten orang kahartos oge non margina engke organisasi Islam anu radikal, anu hoyong ngadegeun negara Islam, anu hoyong ngusir penjajah, ditindes. Boh gerakan DITII di Indonesia, boh gerakan naon nu ayeuna Hizbut Tahrir. Janten kebijakan pihak Walanda teh mayunan umat Islam kitu. Upami Islam ibadah mah mangga, urang rojong ulah dicaram, tapi upami Islam tos ngawujud janten gerakan politik tah ieu mah tong dibere hate. Biasanya upami tos di pasien hate sok menta jantung kan sok itu. Janten ieu kedah ditindas. Eta sikap ti pamarentah kolonial Walanda. Nya kitu oge golongan pembaruan Islam kenging gogoda, kenging naon tantangan ti golongan nasionalis sekuler. Sakuma orang terang, golongan nasionalis sekuler nyata golongan priayi, golongan menak, golongan pribumi, anu diatik kalayan barat, umumna sikepna netral ke agama. Agama mah di Eropa oge kapan tos janten urusan pribadi. Tekedah dicandak-candak ke masalah umum, komo hoyong ngadegeun negara, hayang ngatur kehidupan masyarakat. Agama mah keyakinan pribadi we eta kangge golongan nasionalis sekuler. Sementawis dina Islam antawis urusan pribadi sareng urusan sosial, urusan umum teh teu tiasa dipilah-pilah. Kedah Islam salaku adin, agama anu kafah, anu teu tiasa ieu mah urusan pribadi, ieu mah urusan umum. Tapi sikap golongan nasionalis sekuler sapertos kitu. Malian tadi aya golongan nasionalis sekuler anu sanes bae netral agama tapi anti agama. Nyaeta golongan komunis. Kalebet Partai Komunis Indonesia. Yang agama teh naon candu, naon candu teh bahasa Sundana, gele, narkoba. Janten sok eta we supados masyarakat nate taklid ka pemimpin dijanjikeun surga cenah engke baris kenging surga upami bersikap taklid anu teu nurut ke baris dihukum di neraka. Janten numutkeun orang komunisme naon agama teh candu fata morgana. Janten kumaha kitu entong dicandak-candak kana kegiatan politik. Janten ieu hiji tantangan anu engke dina awal abad ke-20 umat Islam baris berdebat sareng ieu golongan nasionalis sekuler komo sareng golongan PKI mah dugi ka konfliknya yen umat Islam petangtos teu panuju ka pamadegan golongan komunis anu nganggap agama teh candu, agama teh racun, agama teh teu aya manfaatna. Contohnya hiji perdebatan nalika awal abad ke-20 sareng golongan nasionalis lumangsung nalika Soekarno salaku wawakil ti golongan nasionalis sekuler berdebat. Naon berdebatnya bahasa Sundana, orang Sunda mah tara berdebat jadi teu aya istilah berdebat. Adu renyom paseanya. Berdebat ngeunaan naon anu disebatna hiji gagasan baru nation state, negara kebangsaan. Ieu negara kebangsaan anu baris diadegkeun, anu baris dicita-citakeun ku bangsa Indonesia, anu namina negara Indonesia, ieu teh kedah negara kebangsaan anu netral kana agama atanapi negara kebangsaan anu kedah dumasar kana agama. Tah numutkeun Soekarno tangtos negara kebangsaan anu dicita-citakeun ku bangsa Indonesia mah kedah negara kebangsaan anu netral kana agama. Sementawis Haji Agus Salim, Muhammad Natsir, tokoh-tokoh Islam nu saresna gaduh pamadegan yen negara kebangsaan teh kedah dumasar kana agama. Malihan tokoh Islam anu ekstrim mah kaya ning Kartosuwiryo kedah dumasar lurus kanu agama, kedah syariah oriented. Tangke Haji Agus Salim sareng Muhammad Natsir mah gaduh pamadegan anu rada moderat, teu kedah dumasar kana
agama, tapi negara kebangsaan kedah masihan lolong kerang. Tetapi masihan kesempatan kangge umat Islam ngaekspresikeun, ngamalkeun nilai-nilai agama Islam ku jalan demokrasi, ku jalan parlementer, ku jalan pemilihan umum yang sajabana. Ari Kartosuwiryo mah henteu kedah dumasar kana negara Islam. Upami henteu perang siah campuh perang campuh janten aya Islam garis keras, aya Islam garis moderat. Di nararaga berdebat ngeunaan naha negara kebangsaan Indonesia teh baris diadegkeun dumasar kana agama Islam atanapi bade netral karena bidang agama. Nya sakumaha urang kauningan nalika urang merdeka 1845 akhirna mah disepakati yen urang baris ngadegkeun hiji agama hiji nagara anu henteu dumasar kana agama. Tapi negara kebangsaan anu masihan lolongkrang atanapi kesempatan kangge warga negarana ngamalkeun nilai-nilai agama. Kumari kitu dasar negara urang anu kahiji nyaeta nalika kawitna unina ketuhanan dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya dimodifikasi, dirobih. Janten ketuhanan yang Maha Esa. Janten ieu dasar negara urang anu ayeuna disebut Pancasila teh sila kahijina ketuhanan yang Maha Esa. Kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, serta keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ieu gentleman agreement. Ieu hiji keputusan hasil musyawarah mupakat di antara tokoh-tokoh muslim sareng tokoh-tokoh nasionalis sekuler di nararaga ngadegkeun hiji nagara bangsa anu namina Republik Indonesia teh. Kumaha kitu umat Islam khususna anu bergerak dina bidang politik dina sasih November 1845 ngadegkeun partai-partai politik. Naon anu disebatna nyaeta Masyumi, Majelis Syuro Muslimin Indonesia. Anu bergerak di bidang politik henteu hoyong ngadegkeun negara Islam tapi hoyong ngajantenkeun negara bangsa Indonesia teh kedah dumasar atanapi kedah masihan kesempatan ka warga negarana kangge ngamalkeun nilai-nilai Islam. Sareng perjuanganna ngalangkungan demokrasi, ngalangkungan parlemen, ngalangkungan pemilu, ngalangkungan perwakilan di parlemen jeung sajabana. Tapi memang perjuangan di bidang politik ieu seueur pisan tantanganna. Janten hari politik pasti jangan sumber pacogregan kan ya. Nya kitu oge umat Islam partai-partai politikna saatosna urang merdeka henteu sadayana luyu sareng cita-cita Masyumi. Sakumaha tadi tos disinggung yen salah sawios tokoh Masyumi Kartosuwiryo, Sekar Maji Marijan Kartosuwiryo malah henteu panuju kana jalan parlemen, anjeunna hoyong ngadegkeun nagara Islam, DI, NII, atanapi TII, Darul Islam, Negara Islam Indonesia, Tentara Islam Indonesia, leres-leres dumasar kana Islam. Ku jalan peperangan. Sanaos engke bari ditumpes oge ku golongan nasionalis sekuler, ku tentara Indonesia tangtos dibantos ke umat Islam anu teu panuju ke jalan Islam radikal. Tapi partai politik anu moderat kaya ning Masyumi oge akhirna mah aya pacogregan. Nyaeta nalika tahun 1852 der NU Nahdlatul Ulama keluar ti Masyumi. Ku alatan tadi numutkeun Nahdlatul Ulama golongan Islam tradisional sanes Masyumi teh seueur teuing didominasi ku golongan pembaruan Islam. Nyaeta ku golongan Muhammadiyah, ku golongan Persis, ku golongan pembaru Islam nu sanesna. Nu mindeng sok eta sok ngece naon ngece teh nya.
Sebab nganggep golongan Islam tradisional mah gaduh panyawa TBC deso jelema kampung bau lisung. Jadi dianggap nanti umat Islam tradisional mah kirang modern lah. Jantan NU Nahdlatul Ulama kirang sereg, kirang cocok sareng Masumi kumari kitu 1852 keluar di Masumi. Nya nalika aya pemilihan umum 1855 NU tiasa nunjukkeun tah golongan Islam tradisional oge masih seueur pengikutna, bobotohna seueur NU oge. Janten partai politik anu katilu sanes. Anu kahiji PNI, Partai Nasionalis Indonesia, margi Hayanami Soekarno salaku anu ngadegkeun eta partai. Anu kadua Masyumi, anu katilu NU, Partai Islam Tradisional. Tah anu kaopat partai politik anu anti agama teh nyaeta PKI. Janten ieu nunjukkeun yen perjuangan golongan pembaruan Islam dina bidang politik oge henteu sadayana hasilnya. Malihan ke nalika tahun 1860-an nalika Presiden Soekarno hoyong yen sistem politik di Indonesia teh kedah ngangge sistem demokrasi terpimpin. Ulah ngangge sistem demokrasi liberal naon lah lieur ngabandunganna demokrasi liberal mah loba pasea loba diskusi siga mahasiswa himas lamun naon ngayakeun mumas hayu para sea hayu diskusi lieur mending ngangge sistem demokrasi terpimpin bae rek dipimpin ku Soekarno. Tah Masumi teu panuju. Numutkeun Masumi upami demokrasi terpimpin mah eta mah TBC jilid 2. Baris taklid ke bangsa Indonesia na. Kumargi Masumi henteu panuju ka pamadegan Soekarno akhirna mah Masumi oge 1860 dibubarkeun. Dibubarkeun ku Soekarno. Janten umat Islam teh kantun NU wungkul Nahdlatul Ulama. Anu engke nalika zaman Orde Baru oge umat-umat Islam anu seueur teh engke baris dihijikeun deui ku pamarentah Orde Baru naon anu disebatna nyaeta P3 Partai Persatuan Pembangunan ieu hiji partai gabungan ti organisasi-organisasi Islam sakeledi NU kedah ngagebung di sareng Parmusi Partai Muslimin Indonesia anu seueur gerakan pembaruan Islam di lebetna kedah ngahiji di sareng PERTI Persatuan Tarbiyah Islamiyah kedah ngahiji di sareng PSII Partai Sarekat Islam Indonesia. Janten jelas perjuangan dina bidang politik teh henteu salamina berhasil atanapi masih kedah teras diperjuangkeun sanes bae nalika urang parantos merdeka di zaman kemerdekaan, zaman demokrasi liberal, zaman demokrasi terpimpin, zaman Orde Baru, kalebet ka Kiwari zaman reformasi. Kapan Kiwari zaman reformasi, wah umat Islam seueur deui nya. Ayeuna mah P3 teh salah sawios partai politik Islam sanes. Kami orang ningal ayeuna partai-partai politik zaman reformasi selain P3 aya PKS sanes, Partai Keadilan Sosial, aya PAN, Partai Amanat Nasional, aya PKB, Partena NU, Partai Kebangkitan Bangsa. Enaon deui? Aduh kapa seueur teuing lieur ngabandunganana. Janten ieu hiji bukti yen perjuangan golongan pembaruan Islam anu hoyong ngadegkeun negara bangsa sareng masih nolongkrang ka umat Islam ka warga negara kangge ngamalkeun nilai-nilai Islam masih teras berproses sareng teu acan final dugi ka Kiwari. Kumargi kitu nalika zaman Orde Baru 1860 tos aya pemikiran naha umat Islam teh bade teras bae berjuang dina bidang politik anu tos kauninga geuning teu aya hasilna DITI ditumpes naon gerakan-gerakan anu ekstrim komando jihad ditumpes sareng nu sanesna atanapi bade berjuang dina bidang anu sanes nyata bidang kebudayaan.
strategi ieu antawis gerakan politik atanapi gerakan kebudayaan didugikeun ku salah sawios tokoh intelektual muslim namina Nurholis Majid ku ngangge slogan anu kawentar anu disebatna Islam yes, Partai Islam no. Jantan numbutkeun Nurholis Majid mah Islam teh muhun mangga orang sami-sami berjuangkeun supados Indonesia teh dumasar karena nilai-nilai agama Islam, tapi teu panuju kanu politik, da perjuangan dinu politik mah gagal. DITI gagal, Masumi dibubarkeun. NU Parmusi dihijikeun kanu petilu janten henteu kawan ku Golkar, kawan ku partai politik anu di rojong ku pamarentah. Kumari kitu ti zaman Orde Baru keneh umat Islam tos gaduh kesadaran yen perjuangan umat Islam teh henteu kedah sadayana dina widang politik tapi oge tiasa dina widang-widang kebudayaan sanesna utamina di bidang atikan sakumaha anu tos dicontohan ku Muhammadiyah. Kami saderek ningal organisasi Muhammadiyah panginten langkung suksesnya perjuanganna margi gaduh seueur sakola di SD, SMP, SMA malihan perguruan tinggi. Kalebet tangtos oge NU anu gaduh seueur pesantren di bidang atikan. Janten ieu hiji pemikiran yen gerakan Islam dina widang kebudayaan teh penting oge tangtos disagedengeun perjuangan umat Islam di bidang politik. Nah, tos 30 menit masihan kuliah umumnya dina basa Sunda siga dongeng pasosorewe nya dengan bahasa Sunda teh. Ayeuna bade dipungkas ku hiji patarosan. Tah anu kedah di waler ku saderek dina WhatsApp grup nya. Numutkeun saderek. Cing analisis. Cing pasian komentar singkat. Perjuangan Islam di bidang naon? Anu numutkeun saderek cocok luyu sareng kayaan zaman reformasi ayeuna. Mangga bebas naha Islam di bidang politik, nah Islam di bidang kebudayaan, nah Islam di bidang naon bae anu numutkeun saderek cocok atanapi luyu sareng perjuangan umat Islam di zaman reformasi ayeuna. Hartosnya strategi perjuangan naon anu luyu sareng umat Islam di zaman reformasi ayeuna. Kayak katinggalan anu ngiring kuliah mah sigana jawabannya jaka sembung tanya anu jaka sembung mah moal dianggap hadir dina kuliah da ngaco. Janten strategi perjuangan naon numutkeun saderek di zaman reformasi ayeuna anu cocok anu luyu sareng perjuangan umat Islam teu langkung walerananya nah perjuangan politik tetap penting bla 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 kedah aya alasan ada saderek teh mahasiswanya perjuangan di bidang atikan pendidikan penting bla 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 perjuangan di bidang ekonomi penting bla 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 mangga nya naon luyu sareng wawasan sikap saderek salaku mahasiswa rupina kitu bae urang pungkas kuliah umum urang dinten ayeuna ku sami-sami ngedalkeun lafaz hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Orang gentos ke WhatsApp grup, ningal komentar-komentar ringkes saderek, mudah-mudahan komentarna henteu jaka sembung. Henteu kagak nyambung, leres-leres kedah nyambung, luyu sareng patarosan simkuring tadi. Kahartosnya mangga cag urang teundeun di handeuleum sieun, urang jaga sampereun carita urang kapayunnya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Bapak. Mangga izin live-nya mangga. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.